Aduh, dia anu poek deh. Yan aing ngetak eta mun tah. Naon teh? Rekoil eta. Naon busi? Guys, tornado hari ini. Hari ini tornado tumbang. Dikarenakan sudah sepuh, apa? Serna geus baret tuh. Aduh, guys. Jepuguhan. Teu kadenge. Pala keresep-resepna. Ipas keur gigi 3 manto. Gigi 3 pasti opat asupkeunnya. Ah, goblok, aing keur kenceng ku aing ngepet. Aing geus arek nepi wana ya, asa dua kali belok. Ih, Mana lu? cai teh ngudag-ngudag, aing lalaunan eta padahal mah. Later. Bismillahirrahmanirrahim. Hotel Lembang. Habis hujan terbitlah slip kopling. Aduh, kudu ganti padu mah. Woi, pada,
mengok.
Ayo guys, bersama FYZR Tornado GS. Dari rumah juga udah dibilangin campur tangki biar tip udah nggak ada asapnya kan, tipis kurang banyak lanjut lah sampai habis. Tadi nge-stop ke dia. Tadi orang nge-stop ke dia.